Di saat aing geus nganggap sia hiji-hijina, eh ternyata aing salah sahijina. Cinta emang beratnya. Sering pura-pura bahagia, padahal kapaksa. Padahal geus nyaho si eta ukur bisa nyieun luka. Ih, maneh nu keur nguji urang atau maneh nu nitah urang mundur? Aing nawaran amisna gula. Laleur angger milih sampah. Tapi ieu lain tentang laleur. Kamari sia micin aing karena milih nu aya duitan. Ayeuna sia dipicin ku nu aya duitan. Hakan sundul ya. Nu mangkat bare ambekan pasti balik deui. Tapi maneh kudu inget, nu mangkat dengan senyuman pasti moal balik deui. Omat tong disia-siakeun. Hampura. Ku babarina sia ngomong hampura. Sanggeus sababaraha kali sia nyieun aing kecewa. Jeung nu leuwih tragisna, sia selalu mengulangi kesalahan nu sarua. Emang aing selalu ngahampura. Tapi sia kudu inget, aing oge sarua boga rasa kanyeri jeung kecewa. Tong pernah nanya nyerina nempo maneh jeung si eta. Tanya we ka diri sorangan heula. Geus bahagia can ayeuna? Urang boga harapan, Gusti boga kenyataan. Rek sakumaha maneh merjuangkeun oge percuma. Mun manehna eueuh harapan, komo mun maneh eueuh duitan. Hahai. Diajarkeun ngarti ku kanyeri. Dibejaan satia ku runtuyan luka. Dan urang diajarkeun kuat justru ku hianat. Lain ku cinta. Tahu geus mahal, sia masih murahan.